Abang nuju ngarit. Sok sanaos cape da gaduh parabaneun nyaeta si Mene. Kedah ngarit bae teu ketang tos ngarambet. Sabar nya Bang, upami hoyong shopping ical embena. Tah, wayahna ayeuna mah kedah ngarit. Da gaduh parabaneun. Da embe mah alimeun di paraban daun mah piwarang bubungkus mah. Da geuning kedah diparab jukut. Ayo abang semangat. Ngesrik. Sok senajan nyerari kelek euih ngarambet. Mangga teras. Digesruk tah seueur jukutna mani harejo Bang. Neneng mah ningalikeun wae. Abang we nu ngarit mah. Semangatnya Bang, engke mah mun ngical embe kade hilap.